Ketika orang Sunda gabut, ayam pun dihipnotis. Eh, ternyata gurunya Kang Udin. Dihipnotis ya, anak buah Gus Samsudin. Tuh, tepakan ini aja peureum. Kita cicing di handap tunduhna. Terus di hana. Tinggal ya anaknya. Cing. Cicing. Cicing. Tower center. Ah, teu mempan mah. Cicing. Wah, itu. Empang. Cicing. Tuh. Cing. Terus tukuna ngajung sabelah. Tong ka hudang can dititah mah. Toya tukuna. Hudang dari toya tukuna mah ngagerebeg. Yes. Kemon. Hudang. Kemon. Hudang.